Oke, balik lagi sama channel Mang Babe hari ini. Tadi Kang Rino udah beres nyukur, udah juga nanya-nanya pertanyaan-pertanyaan di sosial media di Instagram. Sekarang mau ngobrol lebih detail soal tukang cukur. Menurut pandangan saya Menurut pandangan pribadi, kan mana tiga rutnya, tiga kurang ningali loba si tukang cukur teh di kacananya di luar nanti sok kayak bacaan Asgar, asli Garut. Apakah tukang cukur teh selalu orang Garut atau loba anu di Tasik kayak umum di Tasik berarti bacaan no? bebas sih lamunnya nggak bedakan sorangan lah ciri khas Asgar teh juga pijit kan eta ciri khas di Garut Tapi orang Padang oge aya gitu. Campurna ningali bacaan asli Tasik urang mah. Pribadi orang pas selalu orang ningali tukang cukur teh selalu si bacaan teh pasti Asgar gitu. Identiknya gitu. Nah, apakah emang kabeh tukang cukur kudu di Garut? Tukang cukur yang bagus teh apa kabeh di Garut gitu atau kumaha? Ya tukang cukur di Garut ya lumayan loba di Tasik oge loba cuman lamun misalnya kata Asgar mah cigana emang tibaheula kan Asgar loba tukang cukur di Asgar terusnya mulai ke Tasik sejarahnya meureun gitu cuman ya jika orang ayeuna ningali air mineral lah urang ke warung beli aqua tapi kan anu diasungkeun ka urangna ron 88 gitu jadi geus ciri khas sendiri lah gitu tukang cukur teh nya Garut gitu padahal mah loba oge anu di Padang aya anu di Tasik ge aya apa di Madura aya orang Madura gitu Bedana tukang cukur Garut jeung lain non? tina pijit sih Pijit. Oh boga pijit khas masing-masing nah, gitu. Tina pijit biasana pokoknya mah mun pangkas jelemana ti Garut pasti dipijit emang meureun eta geus ketentuan anak itu nya balik deui sih aya oge kan anu teu dipijit tapi urang mah mijit gitu. Tapi lamun misalkan ayeuna urang persempit lingkunganna ngan saukur ngabahas tentang si tukang cukur nu Asgar nu Garut unggul. Tah saingan tukang cukur hiji jeung tukang cukur lain teh kumaha persainganna apakah sesengit eta atau maneh-maneh urang-urang masing-masing atau apa teh sadudulur keneh? Itu ya lamun misalnya dina masalah saingan kieu teh nya loba kan lah jelema sipana penyakit jelema mah kan sirik tekaopan lah gitu kan padahal mah dina saingan tukang cukur mah teu gitu berbaur gitu bahkan orang pernah ningali pangkas rambut teh sabelah gitu dipisahkeun teh disekat ngan ukur ku hiji kaca padahal mah bogana beda gitu. Oh tapi teu naon teu piribut teh. Teu jiga ribut Alfamart Indomaret apal teh mah. Kasus Alfamart Indomaret. Amun teh ieu Vivo jeung Oppo apal teh mah. Nah nya Indomaret pasti aya Alfamart gitu gitu. Vivo ge sok maneh amun HP nya tinggal sok Vivo jeung si Oppo teh sok apa maneh boneka nu gendutna. Jugena teh Pak edan-edanna gini. Tapi menurut orang mah persaingan teh penting gitu. Persaingan teh naikkeun kualitasnya ciga Alfa Indomaret teh kan pasti persaingan antaranya kualitas manehna gitu. Mun manehna persaingannya manehna ge geus nyaleha-leha we gitu, haroream gitu. Mun misalnya aya persaingan manehna sadar gitu wah urang teh berarti kualitas urang teh kurang gitu, pelayanan urang teh kurang bisi teh luncat ka batur gitu. Di tempat cukur maneh radius ka tukang cukur nu lain deket ya? Deket. Tah kumaha eta? Apakah maneh kenal atau Kenal. sarua ti Garut? Apakah Kenal. beda? Bahkan aya oge kan dulur urang dulur deket gitu. Deket. Di tempatnya di deket maneh. Tah eta pelanggan kumaha? Ya pelanggan Lompat ka maneh apakah lompat ka ditu atau kumaha? Pelanggan jadi kumanya mun dicukur ya. Mun urang ngomongkeun cukur pelanggan gitu nya. Cukur mah lolobana jelema teh kan kenyamanan. Ti personal apa? Di personal. Ti personal si tukang cukurna. Jadi amun tukang cukur pembawaan angeuna meureun jadi betah manehna kadinya meureun langganan teh di dina cukur mah pokoknya napal gitu misalnya orang eueuh aya nu gawe hiji urangna indit gitu tah nu cukur neangan urang teh aya nu balik deui aya nu nungguan urang gitu jadi nungguan maneh nya matak aya istilah cukur mah cukur mah cocok-cocokan mun geus cocok ka hiji teh geus nya soalna urang ge kieu urang saumur hidupnya dicukur teh
ngan karek ka sababaraha tempat. Oh. Orang hitung lah ngan aya 10 tempat cukur nu urang pernah di Papayan gitu di barbershop tukang cukur nu pangkas rambut biasa Bisa. aya 10 siki lah. Tapi nu keterusan orang kadinya deui teh ngan sekitar 3 nu urang kadinya deui aya dicukur di nu lainna mah urang teu gara-gara nyaeta personal teh aya nu tukang cukur teh nu buat bae doa aya Aya. aing gitu nah saya boga masalah naon gitu mereka. Ayo lamun urang mah nya mun keur nyukur ya. Urang teu bisa jempe, urang pasti ngobrol. Ya mun orang apa maneh kitu teh gara-gara orang mun nyukur di mana ya. Urang sok nungguan nih misalkan, nungguan antrian gitu. Aya nu cukur sancan urang. Maneh teh ngobrol jeung urang hungkul. Tiap pelanggan teh diobrolan ku maneh kabeh. Maksudna cik urang bacot maneh teh mempengaruhi personal maneh gitu. Personal maneh teh aya ka urang nya tepikeun ka anu curhat ka kahirupan manehna, keluarga manehna gitu. Nya karena naon eta teh karena geus nyaman. Jadi sebenarnya teh tempat curhat terbaik adalah di tempat cukur. Mau tahu apa solusinya? Cukur. Tapi dulu. maneh eta aya jelema nu nyukur ka maneh minta saran di maneh gitu lobaan gitu. Aya oge nu minta saran. Nu minta saran gitu. Soal pernikahan aya nu nanya ngeluh gitu ke maneh. Ya. Aduh pamajikan euy gitu. Loba sih mata kurang oge tepikeun ka ayeuna masih berpikir untuk kawin teh sieun gitu. Nikah teh urang masih kene sieun. Gara-gara loba nu curhat ka maneh. Jeung nu curhat teh nya salah urang sih urang omongan batur teh sok ditelan kabeh ku urang teu ku urang dipilah heula gitu. Mana nu emang alus keur hirup urang atau henteu gitu. Jeung curhatna teh nya kira aku kesenangan sih jarang lah gitu kesenangan pastinya kalau kesah manehna selama rumah tangga teh kumaha. Nah eta sih anu masih kene sieun. Berarti buat yang dicukur di Sirino tong loba teuing curhat jadi hese kawin nih Siri. gara-gara loba teuing curhat meureun kan eta ngaruh oge kan. Ngaruh. Pamajikan euy, beas euy, budak euy kitu kieu. Jigana eta nyin maneh ngarasa anjing kawin teh ribet geuning ya. Nikah teh. Jadi kawin teh teu sangeunah anu kurang dipikirkeun ayeuna gitu. Tapi maneh bakal kawin? Ya ai hayang aya, cuman siap henteuna tah can. Kira-kira sabaraha tahun deui tah? Hayang mah 2 tahun deui lah. 2 tahun. Soalna aing wau jeung maneh kan di 2011 nya ya. 2011 orang apal maneh orang Garut pindah ka dieu gitu. Sancana mah can nyukur. Can nyukur. Nah, kan tadi maneh sebenarnya seperti omongkeun ya, alasan nah maneh jadi tukang cukur. Tapi boga teh sih alasan nu leuwih cek maneh teh ieu tukang cukur teh nu lebih menjanjikan daripada pekerjaan lain. Naon sih alasan nu nyin maneh aing mah tukang cukur ya? Naon? Iya, emang sih aya oge tukang cukur geus aya gawe di kontrak gitu nya, gawe keterkaitan lah gitu, keterikatan yang perusahaan gitu. Aya oge barbershop oge aya gitu. Bahkan urangnya baheula pernah arek gawe di barbershop di Bandung. Urang sarua gitu di terkaitan gitu. Tah Di kontrak gitu ya. Urang paling teu bisa gitu. Dikarenakan Urang emang kumanya urang jelemana mung gawe di bawah tekanan meureun. Jeung waktu hayang kumaha maneh pokona. Eta karena kan mencintai kebebasan gitu. Karena nya jelema bebas teh mahal gitu. Mata untuk para pengangguran Anda hebat. Cek maneh kabeh jelema bisa teh sih jadi tukang cukur? Bisa sih urang we kan nyukur kursusnya lah. Urang asalna kan nya biasalah di Garut mah biasa pacukur-cukur babaturan gitu. Cukur-cukur babaturan tuh kumaha? Urang nyukuran baturan urang teh, baturan urang nyukuran urang gitu. Kumun asal-asalan kumaha? Nya teu naon soalnya kan loba di ditu anu kada kursus teh. Tukang cukur ge loba jadi mun misalnya jadi salah, kursus teh nyukur hulu asli? hulu asli. Batu. Henteu urang sok ningali nu jiga nu tukang cukur nu make mannequin geuning. Nu bukna make rambut palsu kitu make wig kitu. Emang eta. Maneh diajaran langsung ka nu hulu nu asli? Langsung. Terus anu jelemana komplain pitak atau kumaha? Tah, ieu anu loba nu teu apal teh meureun. Jadi di Garut mah kan urang misalnya yang kursus nyukur, lamun anu orang nyopotna orang gratisan gitu nya. Teu mayar, urang neangan teh ka gunung-gunung. Ka
ka gunung. Di gunung teh pasti aya sakola kan. Tak urang teh asup ngobrol jeung kepala sekolah bade cukur gratis gitu. Ngobrol kan ya di gunung mah yang lain di gunung sih nya di Kampung Garut lah. mah gitu nya Di di kampung. daerah pedesaan lah nya. Daripada orang mayar goceng atau ceban mending gratis gitu. Jadi si duit ceban atau goceng eta teh bisa pakai jajan ku manehna. Jadi tidak terlalu mementingkan model rambut nu juga kumaha merenya penting mah rapi merenya. Yang penting mah pondok sahareudang gitu. Meren gitu merenya. Penghasilan di Garut jeung di Bandung lebih gedean mana kira-kira? Kumaha tarif sih, cuman Emang di Bandung tarif rata-rata seberapa? mun pangkasnya kana 15 ribuan. Tapi mun di Garut? Mun di Garut nu ceban ge aya nu 12.000, 10. Tah eta apakah alasan mana pindah di Bandung muka tempat syukur di Bandung teh gara-gara tarif di ditu leutik atau aya alasan lain? Karena deket jeung kolot. Deket jeung kolot. Gara-gara kolot mana di dia jadi mendekat di dia gitu. Ting urang mah nya disebut lalaki urang lalaki, cuman urang lain lalaki gitu. Soalnya urang teu bisa jauh ti kolot. Acan. Soalnya pernah orang bala gawe di Tangerang kan ukur sebulan setengah. Gawe di Depok kan ukur sebulan. Dikarenakan teu bisa jauh ti kolot teh. Ting emang geus betah gitu di Bandung. Mane misalkan nyukur oge tapi teu di Bandung jauh di kolot. Tapi dengan gaji gede misalkan. Amun penghasilannya gede gitu. Jadi misalkan contoh mane digawekeun di Istana Presiden misalkan ya. Kudu nyukur presiden jeung menteri-menteri misalkan khusus gitu. Tapi mana ente di dia gitu di ditu. Jadi jauh ti kolot. Mana lebih milih proper nu mana? Apakah angger dengan kolot deui atau misalkan mana lebih angger milih duit nu gede? Kuduna gitu nya sebagai lalaki anu ciga urang ya anu masih kena resep cicing di zona nyaman ya kudu loncat di zona nyaman. Kudu nama tapi mana milihnya nu mana? Can siap. Can siap sih mun urang kudu jauh ti kolot mah. Menurut mana? Kan cukur ejeng bablasop rata-ratanya ku lalakinya di konsumenna gitu nya. Rata-rata da awewe mah lolobana ka salon kan. Mun misalkan dina konsumen menurut mana loba ka barbershop apa loba ka pangkas? Tergantung daerah. Oh tergantung daerah. Namun misalnya di daerah kota aya jelema nu ka pangkas tapi leuwih loba lah gitu. Mun dipersenkeun mah 60% ka barbershop, 40%-na ka pangkas rambut. Jeung lolobana budak ngora sih nu ka barbershop mah. Jeung kolot-kolot ka pangkas. Oh berarti identiknya pangkas mah jeung kolot merenya. Curhat-curhat pemajikan eta merenya. Da soalna bisa jadi. Nya budak ngora merenya leuwih ningali karena kan zaman sosial media merenya hayang di barbershop teh hayang update kiki barbershop teh nu alus meureun kiki nya eta menunjang oge kerep di Instagram merenya ai budak ngora mah ai bapak mah meureun nu penting mah curhat jeung pijitanna merenya. Lolobana mah pijitan sih. Neangan pijitan. Eta mane mun mijit tenaga mana diatur teh misalkan awakna sakieu tenagana sakieu amun awakna leutik tenagana sakieu atau kabeh sarua tenagana sakieu teh mun cek urang mah mijit mah nu penting urang apal gitu mana nu bagian dipijit teu make tenaga ge bisa gitu ngeunaheun gitu keur anu jelemana. Mana pernah teh nyukur awewe kan pernahnya bieu ngene. Pernah urang nyukur. Pernah teh bogoh ka awewe teh atau manjang jeung awewe nu dicukur ku maneh? Jarang sih soalnya emang orang paling hoream oge nyukurannya lain hoream sih tidak terbiasa orang nyukuran awewe jadi ya kan ngaran lagi bisa karena terbiasa orang can terbiasa nyukuran awewe jadi nyamun aya awewe orang mah sieun balik deui gitu mun nyukur ka urang sia awewe. Mana ngerasa ganteng gitu. Itu ngerasa ganteng justru urang ngerasa goleng. Da itulah. Nyamual balik deui tuh sia goreng mah. Henteu kan nyukur ya. Nyukur mah kan biasanya nyukur mah prinsip urang. Oh, apa? Nah, mana sieun balik deui soalnya mana kan sering ngeluarin gombalan maut ya. Lain gitu. Curhat kok nyaman ya curhat sama tukang cukur yang ini badan gitu. Lain kan urang mah mikirna nyukur ya. Kan orang nyukur teh orang ngajual jasa. Tah urang teh geus di papatahan teh baheula urang teh kudu mikir kumaha anu dicukur kurang bisa balik deui gitu. Cara jitu mana naon?
ame si konsumen balik di ka maneh. Ya, lamun misalnya kan jika di barbershop ya, barbershop diberi kenyamanan di fasilitas gitu kan. Ya, mun misalnya pangkas rambut diberi kenyamanannya tina obrolan gitu, tina pijitan, tina nyukur. Da urang mah cek urang nya pangkas rambut teh soal cukur mencukur cek urang mah standar sarua. Tapi beratna teh dina naon? Dina ngobrol anjing dina pijit. Cek urang mah, urang pribadi soalnya kieu urang sababaraha kalinya ka barbershop ngobrolnya kurang gitu. Kurangnya dalam artian jika nanti si eta teh bener hayang nyukur nya geus gitu. Embung mendekati diri dengan konsumen gitu. Nu urang pernah nya ente ka barbershop gitu, tapi emang aya nu urang pernah ka barbershop gitu rata-rata gitu. Emang amun misalkan ningali alat, tempat, ngeunah aing balik datang bersih, balik bersih gitu. Eueuh buk nempelna celi jiga di maneh gitu kan. Soalnya kan maneh teh di vakum keur nyedot. vakum keur nyedot terus teh di naon Keramas. jadi keramas didinya gitu kan. Dirinya mah dikeramas didinya jadi keluar bersih, ka jero bersih tapi nu urang nyen teh nyaman teh aing teh sok sare. Kan mun cek maneh bieu pas keur ngobrol di ditu amun keur dicukur sare berarti bakat tingku nyaman. Urang mah mun sare teh lain nyaman. Gara-gara bete si anjing teh ngomong-ngomong. Jadi ngaseukur pertanyaan teh kan hiji. Jadi kumahakeun? Cek urang teh di model anu tapi kaberes teh. Teu kaluar sapata-pata kaca acan. Nya nyukur teh urang gawe nyukur, nya nyukur gitu. Urang teh kitu. Ini matakna urang kurang cocok di barbershop teh gara-gara eta. Urang ka barbershop teh ngaseukur zaman bareta teh gara-gara barbershop teh aya nu bisa di art gitu geuning nu di gambar gitu gara-gara urang hayang nyobaan eta soalnya pangkas rambut teu sanggupeun gitu. Soalnya kan emang aya alat khususna gitu. Matakna urang aya oge pangkas rambut nu bisa cuman henteu kabeh gitu. Alatna sih nu ieu mah nu ngaruhna. Urang mah ningali poin gede di maneh mah lebih ka pijit jeung bacot sih. Maneh bacot gede pisan. Urang paling resep ngobrol sih ting kunaon. Matakna urang ningali pelanggan nu di tempat maneh gitu rata-rata balik di ka maneh teh gara-gara eta, gara-gara hayang bari ngobrol gitu. Bari ngarokok santai. Nah, tepikeun ka aya anu langganan urang teu dicukur ya, tapi ulin gitu. Katan orang hayang ngilu diudu, hayang ngobrol gitu. Sapoe sabaraha jam teh kira-kira nyukur? Sabaraha gawe gitu, jam kerja. Buka jam sabaraha, tutup jam sabaraha kira-kira. Sabaraha jam rata-rata. Aing ngapal maneh buka sakahayang, tutup sakahayang aing ngapal pisan eta mah. Aing kadang-kadang datang isuk-isuk, eueuh. Kadang-kadang datang peuting eueuh si anjing buka jam sabaraha. Urang sering ke tempat maneh gitu kan maksud urang teh. Rata-rata maneh mun buka pangkas jam sabaraha sih sampai jam sabaraha? Pastikeun gitu. Anya maksudna teh ame pelanggan maneh ge, maneh teh sieun kitu pelanggan maneh kabur gara-gara tiap datang anjing tutup wae goblok. Si teh niat gawe teh. Matak nya ku teknologi ayeuna gitu. Orang nyokotna mikeun gitunya misalnya jelemana komplain wae nah tutup wae gitu bukannya ira kurang pas dibere nomor WA urang jadi suatu waktu main lagi cukur daripada main datang orang tutup keneh main WA heula gitu. Posisi mana di mana tamu di WA? Mun misalnya orang geus ngabales nya urang geus dipangkas gitu. Mun misalnya orang can ngabales berarti urang sare keneh. Mana bisa ngajawab pertanyaan aing. Sabaraha jam kira-kira maneh muka? Bieunya kalau aing beri kesimpulan ngabales chat aing maneh jam 4 aing setengah 5 maneh ngabales chat aing jam setengah 5 terus bieu jam 8-an geus tutup 5 genep 7 8 4 jam maneh rata-rata nyukur sakitu 4 jam apa we? Salah urang kan cek urang ge urang kuduna urang teh kitu gitu urang teh nyalakeun maneh kan urang mah nanya hungkul maneh emang muka sakitu emang perpoena emang urang mah 4 jam ge cukup emang gitu. Ya ku banyak karena lomba ting sare kan sare ayeuna rebahan teh mendukung kebijakan pemerintah yang stay at home. Eta mah kan mun misalkan ke pandemik ieu nya ke corona. Ieu mah sancan corona ge dahsyat kitu keneh maksud aing teh. Komo ayeuna ke corona jadi pembelaan teh. Ai urang mah teu peduli dengan pembelaan maneh kan urang mah hayang apal maneh emang sakitu emang jamna.
Mana rata-rata sabaraha jam sih dipangkas? Sabetena we misalnya betena jam Sabetena. Amun misalkan mana karek setengah jam bete balik. Balik. Aslina. Pasti. Teu menang duit atuh. Nya teu naon. Nu penting mah da misalnya orang kan nyukur sapoe bisa keur 2 peyeun gitu. Jadi misalnya orang kena sapoe teu gawe ge nya teu naon gitu. Berarti penghasilan emang rada gedenya. Teu gede sih keur urang sorangan mah waktu. Mana bi tengah jawab pertanyaan aing kene sih sebenarnya sabaraha jam. Era euy aing jawab ieu teh. Urang mah can pernah ngejawab lamun langganan buka ti jam sabaraha. Ente urang mah aing nanya unggul mana dipangkas sabaraha jam rata-rata? 4 jam. 4 jam rata-rata. Dina 4 jam mana rata-rata muka emang eta cukup keur 2 poe gitu. 2 poeun kita Cukup. aslina. Asli cukup. Sagede eta penghasilan tukang cukur. Teu. Urang pengeluaran meureun urang leutik gitu. Oh, gara-gara can kawin. Nya meureunan. Jigana mun maneh kawin mah jigana jam terbang bener ada di gedean ya. Ya indung urang nitah gitu sih. Sapoe ngasukur 4 jam, Heeh. kira-kira maneh mikir pelanggan maneh kabur moal sih? Aya nu kabur cuman loba nu baralik deui sih. Tepikeun Kak misalnya mainnya datang tutup, kurang tutup, isukna datang deui gitu. Tepikeun Kak Dikarenakan tepikeun Kak nya teu nyukuran lah, teu nyukur urang tutup, teu nyukur kanu lain lah gitu. Datang ka urang nungguan tepikeun kan nungguan urang.